kesempatan ieu teh hoyong ngobrolkeun perkawis kanyut kundang. Kami ieu teh misteriusna gitu. Misteriusna di kanyut kundang teh gitu. Mungkin aya filosofis anu pada dibuka ilmiahna. Nah, jadi timbul pertanyaan kan teh. Jadi timbul Tina pikiran teh hampir bisa jadi kanyut kundang gitu. Barangkali ya bisa mecahkeun gitu teh. Tapi kan eta kanyut kunang teh nya kanyut kunang pan berbentuk kain dikaput set kain dikaput luhurna pake salobok terus diasupan tali bisa ditalian. nya. Bisa ngasupan barang naon wae diasupan tali. Eta di jero teh naon wae teh aya kanyutan memang atawa naon teh. Jadi retorika bahasa teh ulah dipisahkeun. Lamun dipisahkeun kanyut kundang tah eta anu panghareunan nu dihari ulah pokoknya mulai kawatan makan di poe kan ngenakeun urang teh hirup teh berpasang-pasangan. Aya langit aya bumi dengan kitu aya beurang aya putih. Tah ana keterangan ge kan ku. Aya lalaki aya awewe. Tak kabayang lo lalaki unggul di dunia. Oh, kabayang so. Sebenarnya mah teu kauraya paralon bolong. Kita mah bolong. Terus sebutkan Bisa dia awe eta mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya sadaya. Alhamdulillah dina kasempatan ieu tos tiasa tepangdi sareng baraya sadaya di acara podcast komedi Resko Official. Alhamdulillah dina leresan ieu tiasa ngadamel deui konten tos sabaraha laminya urang teh teu kenak sareng baraya sadaya untuk konten deui berhubung abdina nembe dirawat gitu tak tumbang terus panginten kru oge seueur kasibukan gitu ya kasibukan Damu masa beres kru oge seueur kasibukan gitu dina bisnis gitu nya beres dibukeun manehnya. Alhamdulillah dina kesempatan ieu tos biasa ngadamel deui kontennya video, mudah-mudahan biasa naon istilah nama ngahibur sadayana gitunya di podcast komedi atau ieu mah tambah gadong gayot urang sambil ngobrol we daripada sepi ngalamun gitu tah urang ngobrol insyaallah panginten dina kesempatan ieu teh hoyong ngobrolkeun perkawis kanyut kundang. Ini ieu teh misteriusna gitu. Misteriusna dina kanyut kundang teh gitu. Mungkin aya filosofis anu pada dibuka ilmiahna anu pada dibuka gitu. Nah, hampir disebatkeun kanyut kundang. Da sepuh oge jiga nama teu sakonyong-konyong gitu. Teu sakonyong-konyong naon teh ngaluarkeun bahasa atau napi kata-kata tiasa lebet karena kanyut kunang, sedangkan pan kanyut kunang teh itu sensitif gitu. Hanya sensitif. Jurang matakna panginten urang buar dina kesempatan ieu kita gitu. Sata acana dilajeng panginten tok hilap like, comment, and subscribe na gitu nya. Supados panginten abdi sareng panggeresku tiasa langkung semangat dina raradi ngadamel konten nya. Alhamdulillah panggeresku damang gitu. Sehat walafiat ya. Iya bang, iya. Aduh, alhamdulillah sehat. Ya sehat. Bagja. Kita saat parantosna kemari teh geuningan Idul Adha mencik daging gitu. Nya. Jika namu beri daging gitu, tarumbang gitu. Ya, aduh. Nyata. tarumbang teh masing-masing yang lambung. Anu lambung tipes teh Tipes. Padahal anu asli nama gering gitu nya, gering anu asli berjeng parah. Tapi jelema tara aya nempo malahan mangap teh sapira. Eta si daging sapi teh nyelam. Nyeri huntu parahna, nyeri huntu leuwih ti lambung.
tapi eta jelema terakhir nemu. Saya yang jadi untumannya benar. batak saur menggigit mah daripada sakit hati daripada sakit gigi mending Mending sakit hati. sakit hati. Iya, Berarti saking puri-puri sakit puri-puri nah eta jadi tutup teh. Eta sigana ieu teh Bang Resgo sigana pengalaman dia nyeri huntu sigana mah nyautanana eta. Ya, bener ya. Tapi nyeri huntu eta mah hiji penyakit anu can pernah kealaman ku jelema. Tapi anu ieu geus pernah ngalaman. Tah anu geus pernah ngalaman mah bakal ngilu ngarasakeun nyeri. Oh, kamu ngarasakeun. Pasti. Anu can pernah ngalaman nyeri huntu dianggapna sapira. Padahal si nyeri huntu eta nyerina cik istilah bahasa Sunda mah nyerina liwat saking. Bajing teh naon teh liwat saking naon teh artian liwat saking teh nya kabina-bina. Saking kanyeri urang. Kelewatan teuing. Kelewatan teuing. Nyeri teh banget. Si nyeri huntu eta teh. Tapi jadi naon ya teh. Nya bae, memang dia Rek ngabahas huntu ngabahas. apaan dia di balakan lah ku Bang Resgo dia teh. Karena daging kan dia jadi huntu doang. Nah, kieu meureun sigana mah memeh ngabahas kanyut kunaon. Eta mah pan posisinya di hana. Tina huntu we lah. Datinya. Daun Apa dari orang Sunda mah malapak gedang. Malapak gedang. Ulah langsung kanu pokok. Henteu. Jadi orang teh kudu ngabahas ti luhur heula. Terus lah anak Da cai oge ti hulu heula langsung ka hilir cenah nya gitu. gitu. Terus dihilir ka hulu langsung gitu. Tidur dia anak bahasa malapah gedang marah hari itu nanti cacar nangka. Wah, bahasa untuk melengkung bekasnya lah. Iya, itu ya kan mah. jadi lulus jujur lihat tadi itu bahasa terparu bahasa DP anak paso. ayeuna mah bener naon bahasa naon Nya teh DPD kenapa sih? tadi soal huntu tapi anu rek dibahas kan kuna huntu nyamuk Nya kekal nyambung. kan meng kayak da ieu mampan ngobrol lagi ngobrol netenya rambut Nya rambut gitu. anu rek dibahas lagi anu teh nyamuk Nya nyambung gitu. Seakan aya jadi bahan obrolan. Terus kumaha kan ieu teh nu rek dibahas teh kan. Ieu teh aya jadi timbul pertanyaan kan teh. Jadi timbul Tina pikiran teh bet bisa jadi kanyut kunang gitu. Ya, Barangkali ya bisa mecahkeun gitu teh. tapi kan eta kanyut kunang teh nya kanyut kunang pan berbentuk kain dikaput set kain dikaput luhurna pake salobok terus diasupan tali bisa ditalian nya. bisa ngasupan barang naon wae da asupan ada Aya teh di jero teh naon wae teh aya kanyutan memang atawa naon teh. Jadi retorika bahasa teh ulah dipisahkeun. Lamun dipisahkeun kanyut kunang tah eta anu panghareunan mun dihareueun teh. Kudu dihijikeun istilahnya teh kudu kanyut kunang. Jadi taeun mangkunang. Oh, jadi gitu. Jadi lamun dihijikeun jadi sakata Jadi sakata. gitu. teu leungeun kunang Itu dengan kunang. Teu aya spasi, teu aya Kalau koma. untuk kunang cenah Untuk gigi budaya. kanyut kunang berbentukna kain dikaput set di luhurna pake salobok terus pake tali jangan beungkeutna jangan tutupna di jerona oge pan lain barang lain naon pan nu aneh jerona Bangsa Wajib. sabang saning lain Bang Bodas, Kareci. lain Oh lain. Lain kene wae. Oh lain kene wae. kadang aya ciku Cikul, rak, Bekas. pokoknya agedean atuh. ini mah ini mah Kata dari kundang mah tah. kanyut kunang Kanyut lumur tah. lain Oh lain. kanyut bero Kanyut bro. kanyut bero Gitu. jadi kan jerona oge bawang bodas Oh. cikur terus nona anu berbau kan mistis Itu teh fungsinya kan. Kan ini naon teh fungsina teh? si kanyut kunang teh kata gitu bahasa kolot baheula teh kanyut kunang teh urang buka asal usulna Asal usul. disebut kanyut Kanyut kunang. nah bentuk kanyut rohmat Oh nya akan datang meureun. Oh gitu. nah sok di dinya heula ngobrol heula lagi Ciga nama kieu. kalau aya anu turun
kabuka Jadi eta kanyut kolot teh. baheula teh bisa ngaranna kanyut kunang teh jiga nama nalika sinini taruhlah sinini sinini teh keur ngajahit kain keur wadah kan biasana aya kanyut kunang teh nalika keur hajat naik ke hajat sok nyawer nyawernya sok aya cenah kanyut kunang sok aya di jero teh wajib opak terus duit teh 20.000 biasa gitu sok rumahnya jika nama keur rek hajat injuna teh sinini teh keur ngajahit gitu tah ngajahit pas pisan salakina teh mangkunang ngaranna teh kunang taetan ke kanu kanyut kumaha jadi kieu cigana teh sinini teh malumpan ari kolot baheula masuk di samping we sok di samping si lamun si Aki berenang atawa anu namina kunang teh bisa sarung bari jeung kolot baheula mun si sarung teh tara make celana jero make celana naon bari udun kaum we kieu lampu lahe ieu kambai berenang maklum Aki mun make sarung teh sok nyengsor sok nyengsor teh buka berenang naon ini pan gegeran pan mun lamun digerohkeun teh si kanyu sekali aja itu kenyian kanyut kunang keur budakna erek bisa we keur saweran nya sini teh berenang gitu kan aya nu gegeran teh pas malieu berenang si Aki keur kieu ngabahu hae cawakwa pas mali kanyut cieu kunang gitu berenang jadi dina eta sigana tah jadi we berenang disebut teh eta teh anu kain eta nu dijahit teh kanyut kunang da bakatku gegeran kanyut cieu kunang gitu kanyut kunang sakitu jadi sigana mah kitu berenang jadi berenang kan lamun secara ilmiahna terus simbolna eta simbolna eta tah eta teh apal teh naon gitu teh da berenang aya maknana berenang beut aya kanyut kunang kitu jang naon moal jauh ti eta sigana siga tadi keur ngaput nya ngaput si ini teh keur ngaput padahal lain erek ngan kanyut kunang da can aya kanyut ngaran kanyut kunang aja can aya kanyut lain mah aya kanyut lain mah aya kanyut ini sini kan inisiatif pan sok nyoba kan main teh nya lain teu lawan saran samping-samping aja kan teu menyesuaikan teh segi opat gitu lah dikeco di kapur nyen wadah sipaheun padahal nyen teh jame aku suruh tadi nyampeun di situ ke nyata dari teh yang teu jauh jeung tadi san salakina teh unang naonna teh ngaput eta itu banten beres acan aya anu pikaruaseun sini gitu itu randanya sini mah jeung tadi teh gitu pan corong teh pan pan aya nu kanyut bae gitu kanyut murah sia kunci si lain pas ini ting naon kalau pas sini ting ningali naon nya ting kacolok kasih ting orang nyolok kemudian hanap da pembulan nya panggungnya ting kacolok kanyut kunang gitu jadi we terkenal etanya padahal mah anu sini ini nu dicolok teh kan tua samanya rek nyebutkeun dirina aja sini namanya barang sini ini rek disebutkeun otomatis kadu kanyut laki mun disebut ini disebutkeun ya kan bener gitu cero ya bahasan tapi biasanya kanyut kunang mah sok ditularna teh dina palang dada nah henteu dinu palang kakan itu sok bener aya di palang dada gini teh usaha itu tapi pernah ninggal gitu di bumi gitu teh kanyut kunang oh iya mun ngaran kanyut kunang teh kieu bentukna teh gini kalau membutuh lahir tah terus kieu Muhammad kan mungkin meureun ieu teh sarumpun aya disebut kanyut kunang geus jelas meureun tadi sejarahna lain sejarahna bisa disebut kanyut kunang terus aya istilah kanyut 60
kanyut tarang cina gitu aya layar kanyut cenah. Oh, Bahkan sampai ke ayeuna aya ngaran lemur gitu ya. kampung Di Itu. Pulau Kidul mah dengan Sarkinya nya Sarkanyut, kampung Sarkanyut. Siapa nonton? Astana kunci gitu ya. Nah, gitu. Terus berenang kali makin jika nama sok ngobrol ayam berenang Bak. nanti lagu kangen Lagu Kangsir, Kangsir. nah itu teh berenang nanti sekanyang nyaran gitu dah Minit asta enak kita disebutkan minit itu gitu. Ada kalau bahalan atau ada kumpul silau ka unggul apa gitu kanyut kunang lama eta namanya kain tadi berbentuk kanyut jadi eta pan dada kok itu di segi opat Italian nulis jadi gitu berbentuk lelaki cina kanyut disebut kanyut eta mah kanyut kunang Oh, gitu. anu dieureun dina palang Di dada perang dada. palang dada Dada naon itu teh? palang dada palang dada atau dina sisi dada gitu terus si kanyut kunang Besok aya gitu lah geunya aya dina perang dada teh. Saka korehnya eta dada gitu dada. palang na eueuh eta Ya, dada kita duka dada naon teh biasa dijelaskeun dada ada gitu. retorika yang disebut palang dada teh lamun secara retorika mah Palang. kopi palang dada berarti penghalang dada Ah, utang berarti Oh, gitu sengelit beureun. ai kolot baheula mah pan sok make naon geuningannya gitu jadi lain disebut palang dada kita eta ge bacaan deui nah apa disebut palang dada Disebut perang dada nah teu penyimpenan atau ada tuh naon disebut teh atuh kai nya nyerap. palang dada gitu. ah itu mah Nih arane bahasa eta mah palang aslinya. dada, tong kali Aya. palang dada kanyut Ieu dina kanyut kunang ieu. Ya, akhirnya Aya. seperti itu kalau kanyut napunuk tak kan yutang pulma. Ya katanya sama. maneh mah padahal mah budakna sieun keluar puting atau borang kacai wae itu diantar sieunna nih budak teh bari budak lalaki sia mah Kanyut naon? kawas kanyut napunuk wae cenah sieun kamu kanyut natarang budakna eraan Oh, budak ngaeraan. kanyut napunuk budak sieunna Ini mulai kanyut cenah gitu. Kan eta bisi kanyut kunang, Lah ini kanyut naon? Ibu. dan sama ciu Oh, ciu eta mah. dalam ina leungit mah jadi cau Oh, jadi cau. cau teh mau jauh we dina Aci. baturna kanyut kunang Bagian penungan kene. si cau teh Tah. ngeunaan masalah kanyut kunang, kanyut napuluk, kanyut tatarang, layar kanyut cenah gitu. Ngaer kanyut. Berarti bahasa kanyut teh henteu orang anu gitu. Henteu da eta barangna. Nah, Eta lamun barang. lamun anu istri gagaduhan istri eta mah istilah-istilah Ah. gitu tanya. Heeh. berat rek diucap Berat rek diucapkeun ari. Nah, istilah kanyut mah da Ya, da barangna eta mah. Mangana bet aya dicontohan ku kolot Ya. baheula nepikeun ka aya kanyut kunang layar kanyut gitu. Berarti teh Jadi orang. orang. Lah kok enak kanyut disebut termos daan, da asa Jadi lain teu pernah lain, gitu. lain bahasa kasar. Lain bahasa kasar. Coba bahasa lemesna kanyut naon. lain bahasa kasar Bahasa Indonesia kanyut mamas. Oh, lain cek omo dina kamus bahasa ge. Si ieu si otong. Kalau bahasa lemesna kanyut mah yang lemes kanyut mah dihampelas. Oh, dihampelas. Atuh dadas. Dadas. kanyut kunang teh Oh, kayak kunang teh. jadi heran nuturnya kanyut kunang teh Jadi bakal glowing gedak. Jadi glowing. Mantap. Ya, eta teh gitu. Jadi kumaha tuh disebutna teh ku urang teh masih kena diraba-raba dari nu salaresna mah duka kumaha teh. Nya eta ge eta. Nah, memang bener gitu tak. Sini tadi teh akar ieu gitu nya ku gegeran teh atanapi aya filosofis Anu sanes di- anu bener eta teh. Anu leuwih ieu. Jerona teh ilmiah bacaan di urang gitu. tak hasil buah tina obrolan kita cobaan kabuka Hmm, gitu kabuka. da can apa Ya, begitu. Dan jeung kan kan cobaan kabuka diobrolkeun kabuka gitu. kan dari geuningan aya saeutik hampir mirip kanyut kunang deh sini ini nyeun wadah Nyeun wadah. sepah Sepah. bisa disebut
Da soalna kan ieu teh bahasa anu sering ku urang karanapan, sering ku urang kapanggih itu tanya. Tapi urang teu nyaho maknana di balik eta. Cabang di balik eta. Seperti pembahasan-pembahasan kemarin di podcast Resko Official ngabahas cutnang gitu. Nah, Kan itu teh sering kasabang urang, tapi nah bisa disebut cutnang gitu. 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 Aya Ayeuna urang ngabahas masalah kanyut kundang. kundang. Gitu. Pan bari urang teh nya pemirsa ge da pasti terang gitu bertanya kanyut kundang naon sih kanyut kundang gitu. Gue gunaannya jangan naon gitu sok aya perang dadanya. Bener. Nah, ante gemolan atulah. Nya. Atau kantong leutik. Kantong leutik. Betul bisa kanyut kundang gitu. Berarti aya pemaknaan jeung pemisahan anu berbeda gitu. Jadi aya filosofis anu bermakna di balik bermakna gitu. Jadi kukulot teh tidak beja. Tidak beda. Aku mau sok di nanti bejakeun we sok bahasa siloka. Siloka. Loba simbol orang Simbol lah. Si kanyut kunang teh bari jeung tina sagala bilang aya kanyut kunang teh. Perang teh ieu duaran kana kanyut kunang. Nah boroga batu kali wadaan kanyut kunang. Pokoknya naon ieu wadaan kanyut kunang. Malahan kan rek kawin acara-acara tahun gede budak nabung sih mau ngawin runde Kanyut kundang kalau tadi ketukun kanyut kunang ketrukun. Nah, istilah kitu ge pan ketrukun kanyut kundang aya terus mupukeun ti kanyut cenah da eta. Mupukeun ti kanyut. Eta teh nu disebut mupukeun ti kanyut teh. Kumaha gitu kanyut. Bikin kayak mupukeun tai kanyut iya mah kan orang-orang teu apal kabeh pendapat Abi sebenarnya mah terang kan itu nonton naon gitu. Sukane Kang Cahya. pasti dia malah apal kanyut kunang ngan sabab dan teu saumur anu barudak ayeuna aya mah daena pan di sana geus jarang ngaran ka budak ngaran kunang wah itu mah rada ngaran tapi lamun anu saumur mah pasti bakal apal kunang coba bakal ulin bareng kemana bareng otomatis mani dia bakal bareng tadinya bakal nyaho pas mani gitu kanyut Kanyut kundang teh itu beuna. mau acok budak eta cek jam kunang teh itu kanyut roh Aduh ampun. Endahnya ini pantesan. aduh malahan mah merupakan berarti nu ngaran kundang baheula keur budak teh kitu nya. kanyut kunang teh gitu jadi budak anu sapandaranana itu lamun budak encan aya mah apa Da kan ari baheula mah mandina teh geuningannya bangsa diirigasi. Jadi di luar lah gitu nya. Ari ayeuna mah kan geus baroga cai sorangan. Bukan serangan ayeuna mah di jero. Ari baheula mah pan gitu nya. bos awewe lalaki Lamun ayeuna seperti itu gitu mandina di luar. Meureun bakal aya silakan nyutrohman. Ya, pasti gitu. Nah, Enggak aya. cekas naker. aya bahasa nu leuwih kasarnya aya kanyut taunan yang bahasa kasar mah aya ieu masih nasi kontol aya Aya gitu. teh pan betulna kanyut padahal mah lain kontol kanyut nelayan apa Aya kanyut sih. Kanyut liar bener. atuh awena pan sok aya kan eta nu awe mah sok kumaha Abi mah sebutin ada hese abi mah teu bisa. Itu bener. paling hari ningali artis nanya sah si artis teh Si Nikita Mijani. wah Ieu nu teh kandungan. Oh ieu danyo. Ieu Jupita. ngobrol itu ngobrol ieu tah mun teu kirim-kirim ngobrolkeun bareng sorangan memek Tit. bari jeung eta we bener ai abdi mah wah lain can pernah teu wani nyebutkeun memek wah Abi sami can pernah mikir memek gitu isin gitu. Sebenarnya mah soalnya kan awewe kan
kanyut udah ngasih lumrah awalnya nyerebut karena kanyut. Itu tapi gini kan aya istilah umum nama gini kan disebutnya pagina gini kan. Dasar apa memeknya? Lalaki penis bahasa umum lah eta mah Sundana kanyut teh. Eta mah pagina mah sieun mah ti geus peuting geus peuting. Oh jadi pagina. Pagina. Oh pagina. Tapi berang. Oh benar. Saya Pembahasan eta teh lumayannya panjang gitu. lumayan gitu. Terus aya istilah anu sami seperti itu tapi beda meureunana maksudnya beda kata. Beda kata. Aya nu disebut astana kontal cenah. Nah eta teh astana kontal teh nah nalika anu dikaluburkeun disesakeun we tah itu. Ieu na si ieu. Kata waktu mana itu teh? Sumucal itu. Lain asana kontal mah bejakeun nang sepupu kita mah barangna eta ngaranna. Yang lain itu momennya tadi disebut termosnya. Oh ini macing-macing kudu ngucapkeun Iya termos. Termos rumah. Nya disebut gelas nya beraku. Enak mun ngarananya kan ieu teh ada barang aja mah. Betul kontol. Kontol we. Macam ngaranna. da jeung orang Sunda baca. Emang benar aya. Aya belah dinya yang astana kontol. Ya kontol. Kali dina lubuk hancur. Si kana mah anu dikuburkeun di nya teh lalaki ukur. Sikeun kanyut kulang eta dikuburkeun. Heeh. Duka menggunang-gunang. Teuing tah. Si kana mah. Tapi nu jelas mah pan. Nah, buat itu astana kanyut. Nah, itu tah eta anu jadi permasalahan teh. Ayeuna mun kanyut make istana mun raja urang. Oh astana. Pertama, Oh. mencet urang mah kuburan. Tah eta Tersebut pasti astana kan buat kudu astana kontal. Eta nu anu ngaranna eta teh goblok pikiran sih. Berarti aya filosofis deui teh nu dalam. Itu sih nama lalaki bungkul. Wah, nu tadina masuk buaya meureun. Aku mun Buaya mah pan masuk buaya mah do. Lain kanyut masuk buaya mah. da buaya. Buaya mah lain kanyut. Ya buaya. Buaya mungkin kanyut. Wah. Wah. Astana kontol oke tentu astana kanyut. Tapi biasa tadi dikuburkeun anak teh. Menjadi sesakeun hiji jiga suung gitu. Itu aku. Kayak pas dicabut gini ripuh paham. Biasa laki bungkul itu mah aya nu ngirim ya aduh mah Aduh nuhun ieu abi disemposoran itu. Orang disemposoran itu sambil iya. Bandung misalnya itu Ya. ditampi Di tapi Alhamdulillah. Tahunya tadi orang ngalir sorangan dari sorangan ya kita nyarinya hampir awe ya ya. mah semua teh urang ngaguar Ngobrol we. non babasaan sepuh kapungkur gitu. Sebuah kapungkur. asal ulah ngaguar bari ngagaur Tah. Ulah dianggap serius teh ieu mah itu tuh ngobrol ya. Itu enggak tuh ngagayot we. Nah, Ya, memang orang Sunda mah hiji cawoka, anu kedua seueur bahasa-bahasa siloka. Bahasa lokal. eta tadi disebut astana kontol gitu. Jadi lalaki bungkul. Nah, isi kanyut nama jalan kasebut. Nah, isi kanyut nama jalan kasebut. Oh, lalaki jeung aya anu naon teh? Buayaan makanya buayaan. Buayaan. Pan aya buaya laut mah kitu pan buaya laut. Oh, ai buaya darat. Buaya darat mah kitu buaya darat mah udah. Ai buaya udara. Tah, Kekercekan. tah. Itu kasebut si kanyut mah. Kan we. Nu kieu nah disebut teh. Naon mungkin teh? Curug. Si Dewala lain. Baiklah. Oh, coba sebutkan ngaranna. Buat. Iya. Bisa sebutkan Facebook kontol itu. Kontol. Jadi sebenarnya mah cek Itu makin biasa. eta ge mini jadi petekeun atuh aing mah. Mini jadi petekeun. Kanyut mah sebenarnya nama dah. Tahu lah, lain Oh. kanyut. Nah, kamu disebutnya ge si sabar. Nah, si sabar. Udah batu mau kemana? Mana mah di luar kan, gitu si kanyut teh. Si Saba, si Ba. Nungguan di luar berjeng bolaan kulinis, mana ada buan. Kalau semutan dia burungkutnya. Ayo batur nama anu, batur manehna gitu nya.
buat keluar ke jero si sabar mah luar bagian bulir nah gitu Oh, gitu matak mundur bobo. Aku ulah make pangsi kan sebenarnya. ada yang ada sesuai bahasa nah hayang bahasa kanyut da aya nu menta hayang dibahas nah kanyut cenah gitu Punyanya. bukan si sarkanyut tadi dapat hayang disebutnya itu bahasa dan maya we da baturna kanyut aya gitu eta mah sabi gitu nyangkut di kanu astana tadi astana kontol Doin baheulana mereka geus boga lalaki bungkul ngan baheulana sika nama didinya teh kuburan dokter Dokter naon? dokter spesialis Spesialis. alat kelamin pria tukang Yunatan merenya. Oh, patri. tukang Yunatan Kamatri. terus pokoknya mah eta lah jenis kelamin lalaki tukang Yunatan anu kurut pon arek nu naon tah si dokter eta sigana dikuburkeun di dinya dikuburkeun di dinya kan aya bola mah aya jelema nu soho teh pan setelah mendatangan pada ngajiarah lain para anu ieu wae nya anu alim hungkul anu kitu ge sok keahlianna aya dokter ieu hayang yeuna sukses datangan kuburan dokter. Gitu aya. Tah ieu teh siga gitu para dokter kadinya dieu neangan di mana kuburan si dokter eta teh si dokter alat kelamin lalaki teh. Wah, cenah ngarah teh lieu nu lain. Nu teh urang nyeun padung. Namun dina ieu mah padung teh, lamun dina awi mah padung nya. Padung ieu. Lamun dina bata teh nah nisan nyeun we nisan. Di gamaran ieu ceuleuh. Oh, ceuleuh Di gamaran. wakli itu. Di gamaran kontol. Mahal kotor. Cim-cim. Oh. Gitu jadi we pos-pos ke astana Kaisu. Oh, astana kontol cenah gitu dah ningali batu nisan aya dengan kontol. Malah nyentuh mukanya itu. Dan memang pembahasan kita teh seueur termasuk cenah aya sana di Kuningan aya disebut desa Maok cenah. Bisa bawa. Eta ieu mah aneh di aya di. Kan cukup bikin jadi pembahasan eta teh ngaremet gitu tah. Ngaremet jadi. Enak itu mah di mall di Kuningan. Bos dulu lah itu teh mal tempat ngalere pasti aya nyambung jeung sarkanyong jeung naon teh. Astana kontol, telur bawok, pan itu lagi pan ayam si kacang. Kan itu teh ngarowe lalaki aya kabeh. Gitu. Apakah eta teh pemeran utama nanti atau jangan teh sami kene eta mah kundang cenah teh. Sigana mah meureun. Pemeran utama nanti. Sigana mah meureun. Sigana mah Dugikeun ka sami gitu tah. Si ngaranna teh ya ngan pedah meureunan. Berarti nama bahasaan eta kene gitu cikacang. Istana kontrol gitu. Sarkanyut kapten bau. Eta mah eta pemeran utama nanti. Lemur sarkanyut oke eta teh asal mah mangkunang teh di dinya sigana mah tilem gitu. Mangkunang tilem di dinya. Si sarkunang ini sarkanyut. Gitu. Jadi itu ditamatkeun si kanyut kunang kunang pan istilah ngawe tina kanyutna gitu tidak boleh Ampun. dan gimana bertanya negara khas gitu lanjut Iya. Itu mah duka Kanyut banget. kanyut kunang. itu Bisa. eta nahan cenah makaman teh da pan lalaki wungkul aya batu nisan gambar kontol jadi pus nu kaya teh astana kontol nanti lalaki wungkul pelecet kabulah mana neneangan bukan awe wungkul mah coba nu aya nu awe wungkul beureum jeung komo aya awewe dokter sarua spesialis parabot alat kelamin awewe alat kelamin sigana bakal aya batu nisan tapi wungkul Aya wae eta teh ngan teh disebutkeun barang-barangna. Seperti aya nanti lembur legok hangseur.
Berarti itu teh berenang kapan pasti aya kuburan lah intinya berenangnya Pasti itu mah. oh eta teh meureun awewe hungkul sih kana mah gitu kan teu disebut barangna Disebut saking barang. kuburan utama Jadi itu astana tahun ya sampai tahun gitu atau rada anu minimna saya itu astana kacang Kacang. kita kang sih urang astana kana jatna gitu astana sana mirip keong komo kan parabotan nama gitu Kenapa rabot nama? Saya. aneh berarti pada intinya mah terbukti munamina parabat pemegat mantu jorang Terjorang. Pada eta barang. Maupun istri gitu kan istri mah berat gurat jadi siapa dari nyebutkeun kami Eta dibatkeun. eta mah berupa Percobaan, gitu berupa. nah lah ngucap Oh, capkeun. Ini ada eta barang nah kitunya. ada ini saya disebut pernah kudu disebut cirinya pernah kudu disebut baskom Lu nya berlaku baskom gitu nya. Ada eta barang nah. eta Jujur ya, urang mah urang ngabohongan diri sorangan nya. ngabohong ujung ulah ngomong lain lah emang eta gitu ini kan eta kayaknya artis oke aku tak belum tuh ngobrol tuh naon dia itu aya pelecehan itu melanggar hukum Eta anu sabda emang ngaranna eta aku disebut lainnya nya. Jujur urang mah. kalau diciptakan sesuatu teh sesuai dengan namina Oh, namina. malahan atau meureun Eta istilah eta di mana gitu. Bisa kawas deui cenah istilah. dinu agamanya dinu kitab kepercayaan umat Islam meureun dibejakeun we nya kalau minum teh naon berupana disebutna naon sih Disebutna kelamin alat penari alat ieu nu anu awewe produksi parabot mah awewe disebutna naon eta alat nawe bubututan tuh iya bubututan itu naon teh nya eta teh alat penetrasi we penetrasi padahal mah ku bahasan lemes bae nah eta mah alat nu awewe mah alat paranti ngalilisan muheuras alat lagi ngarusan heuras jadi kan ayeuna mun lalaki kan diciptakeunna kanyut awewe kan diciptakeunna pagina nya disebut teh bae pagina geuningan kan kanyut teh meureun kudu boga lawang meureun ayeuna mah mungkin mun kanyut ngagesek-gesek kana pagar mun oh dihipitkeun kenapa ya kalau pagar mau aya kawatan mah kan poe kan nenakeun urang teh hirup teh berpasang-pasangan pasang-pasangan aya langit aya bumi dengan gitu aya beurang aya putih nah ana keterangan ge kan ku aya lalaki aya Aya awewe. tak kabayang lo mun lalaki unggul di dunia oh kabayang so sebenarnya mah teu kaurah ya parang bolong Si kita mah. bolong termasuk urusan manusia dia we eta mah ngarewa lain ngarewa termasuk lamun kabayang mun awewe unggul di dunia wah sebenarnya moal kaur tongtolan nangkal wah eta geus bakal beah di pasar bonteng mah jeung lamun Ya. awewe wungkul di dunia mah bakal penghuni awewe teh lolobana mah bakal di kebun honje nah kebun honje ngarompol pasti ke kebun oh di honje kebon honje nya ieu na terus ke kebun honje itu nutukeun maneh henteu we air rek ngumpul air rek ngumpul mah panibu kabeh nyana calananya tahunna cangcut gitu panibu cenah di kebun honje kebon honje Iya, air honje teh nya cing gua. coba Nya kan honje teh borosan aya boros. oh gitu Nyantai we. Ngarompol teh kan kari kituan we bari ngarobrol we. Bari. atuh meureun bari harus gitu Terus eta mah teh kabayang ngan awe rompol di dieu mah gitu. atuh katublas ya Karena kebon honje teh wah bakal leleur. doang bakal leueun nya eta anu teh aya kita bontingkeun Nah, kita pentingnya ini. Padahal getah honje. kaena masalah perkawis getah bonteng tah nah eta ngarana kanyu teh sok aya ciduh aya ciduh teh padahal aku itu betul teuing pembahasan lain nak celaka nah untuk bet disebut getah bonteng mah itu disebut getah anu teh lincah kita bisa getah mulainya itu kita karete bet getah bonteng ada meureun lalakina mirip bonteng gitu
Oh jadi ketana sarwa ada ieu gitu. Ini maksudnya ngelakin milik Oh milik bonteng. Ngali Oh. kanyiduhan teh. Aduh. Nulah itu ya. Gimana kan cuma leutik bayangkeun mun gede. Otomatis mun siga bonteng. Jadi Sekarang sebenarnya kepala gitu. Jadi sana mah ngalain lah, ngalain. Bisa bom gitu kan siga bonteng jadi segede bonteng jadi sebut kita bonteng. Bisi apa kita bontengnya Ci jelaskeun deui Ci. Mun ieu Ci naon Ci? Air hina, air hina. pokona mah Kita bontengkeun deh air hina. Lupah eta mah. Ya, Lupah. lupa nya eta. Eta kos bieu ku Bang Resgo dijelaskeun teh kita bontengkeun. Kitu kita bontengkeun di apa gitu. Berenang eta pembahasan eta teh panjang gitu teh mun dijelaskeun power gitu. Oh, mau dijelasin awe, intinya awe mungkin bos, laki mungkin Bah bakal mau enak, mau yang mau kau re, mau di dunia laki wungkul mau kau. dan cincau, Tidak buaya. Bea. ya bakal bea, ujung anu pang nama toko sabun bakal payu, Payu. sabun bakal eta bakal beak eta mah. Sabun teh lain jang awak kungkul, jang kita, jang taeun. Terus dalam terus dibahas mah berenang hiji panjang anu Bakal kedua ada ketinggan. mungkin mau bisa kabuka berenang gitu dah. Gitu. Jadi bingung oge gitu dah. iya kan ya Saya lagi nelpon ini. Jadi pakai ini sama. Tapi itu berenang tak akhirnya beralih ke ya produser nelpon ya produser tak akhirnya beralih ke tadi pembahasan masalah kajut kunang panjang gitu tanya. Jadi makan tujuan lagi sambil ngobrol gitu. Beralih kolot-kolot bageula lamun misalkeun anak mereng ngaran sok lelewo deh kadang-kadang mah gitu dah. lain udah siga nu samarangan Nu siga Udah yang disebut ici siga oh gitu. siga itu siga nu samarangan padahal Maknana makna ujung engke geus gedena bakal kumaha bakal pantes geus gedena dipanggil teh geus gedena geus aki-aki dipanggil nya lamun anak baheula di naon di barengaran Michael atau Michi geremnya jadi Aki Aki percaya Aki Michael teu pantes coba mun Aki Ikin Kan eta mah kan ciri khas orang Indonesia. seperti angel we kabayang oh ini angel merendah Aslinya. coba enak tanya ini enak ini aneh jadi harus panggilan ke terakhir lah guys Nah, ke gitu. sekolah dulunya kerletik mah tapi lamun ke remaja meningkat geus kolot geus rada kolot kelapa rada ngewat tapi geus ini pantes deui oh gitu tah guys jadi seputar tadi kanyut kunang teh seperti itu tah lamun misalkan anak naon teh kirang puas gitu dengan naon disampaikan baik gitu tah cuma etang hiburan namanya kan namanya konten hiburan konten komedi podcast komedi jadi ketika ada kata-kata yang kurang berkenan jangan dimasukkan ke dalam hati ya gitu. yang masukkan ke kantong masukkan ke kantong ke kanyut kunang masukkan ke kanyut kunang gitu. Kalau misalkan ada pertanyaan dan juga mau request pembahasan apa gitu yang mau disampaikan bisa ditulis di kolom deskripsi atau di kolom komentar ya. Kolom komentar bisa ditulis saja. Kalau bisa mau bertanya dan juga ingin berkunjung ke Sanggar Seni ini bisa saja langsung bertanya di kolom komentar. Nanti insya Allah salah satu kru kami menjawab pertanyaan. Dan nanti selanjutnya saya juga akan membuka konten Q&A gitu ya. Jadi pertanyaan-pertanyaan dari netizen. Pertanyaan-pertanyaan dari para sahabat nanti kita bacakan dan kita bahas gitu. Iya. Mungkin mau bertanya apa
Cukup ya. Cukup. Nah, untuk pembahasan seputar Kanyut Kundang dicukupkan sekian gitu, karena kalau terus dibahas akan sangat panjang gitu. Banyak sekali. Nah, mungkin durasi waktunya juga sangat sebentar gitu ya. Dan mohon jangan lupa like, comment, and subscribe, dan nyalakan tombol loncengnya. Yang belum subscribe bisa di subscribe, dan juga jangan lupa tonton video-video selanjutnya yang kita akan sajikan kepada netizen semua ya. Dan itu tidak terfokus selalu mempodcast obrolan komedi ya, tapi seni budayanya juga Ya, ada angkat ya. seperti yang kemarin kita Pancasila, explore ya. Karindri, dan nanti juga kesenian yang lainnya bakal ada tapi tidak lepas dari komedi. Jadi kocak gitu kan. Kocak. Karena di Jawa di Barat channel orang Sunda ya, di Jawa Barat, termasuk di channel kami ini di Risco Official, bukan hanya menjadikan konten podcast komedi gitu, tetapi kita juga explore seni budaya. Karena tujuan kita akan mengangkat seni budaya khususnya budaya Sunda gitu. Iya, seperti kemarin kan ada yang kalau bahasa Sunda mah menghajat penanggap lalin cerah kan sebenarnya acara ada kemarin juga kan berkunjung malahan bermain, anak-anak bermain kan ada yang bermain acara kodok, yang main silang, tapi yang disayangkannya itu tidak terusuk gitu ya. Masing-masing tuh sibuknya gitu Banyak kan. kesibukan. Tapi kalau gitu kelihatan gitu kan kegiatannya ada gitu, jadi bukan hanya ngobrol. Iya, termasuk tahu. di sanggar seni ini, di luar konten juga kita juga sering berkunjung ke seni-seni ya. Ketika ada event kegiatan kesenian kita juga berkunjung gitu. Dan juga di luar konten kita juga sering berlatih dalam seni-seni, khususnya dalam seni Sunda. Seni Sunda. Seperti diantaranya kita berlatih suling, Suling. capi. Tapi ada Dan insya Allah Hari di video selanjutnya, insya Allah kami akan menghadapkan atau akan menyajikan yang mudah-mudahan bisa live streaming acara budaya, gelar budaya Sunda. Oke, terima kasih kepada para sahabat yang sudah setia menonton di channel Risco Official. Mudah-mudahan semuanya bisa terhibur dengan adanya konten podcast komedi di Risco Official ini. Terima kasih, jangan lupa sekali lagi like, comment, and subscribe, dan di share. Oke? Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.